Aduh, pindah di ka dieu ya. Tapi lain ku iya aing di ditu mah suntuk. Aduh, aya ASEAN wae, tiris. Aduh, kudu liar aya namanya. Oh, oh, saingat si Haji teh. Geus nungak, ieu ya nungak pajak. Keur kieu mah diakalan bebesaneun oge. Aduh, ka mana buku ieu? Hah? Hei, Naon sih teh? Ya, ya. Naon itu naon? Suka riweuhkeun we teh kunaon? Di ditu mah urang pan bosen heuh. Heeh. Lan teh Imah budak eta mah imah budak. Heeh, bari aya ASEAN teh ading heuh. Maksudna enak arek eta arek nagihan ka ditu. Kejutan bawa. Wih. Si. Lain gitu maksudna enak si Haji. Pan si Haji meureunnan pibasanan ge heuh. Duitna kudu dicokot heuh. Adi geus pan beda deui meureunnan. Dahar teh nu anak urang heuh. Eh moal. Eh, salah. Bes kan aya. Kecolok. Buku buku buku. Oh. Mana? Ieu buku deui. Aya kumaha ieu? Duit naon? Si rek meuli si Ai, teu kudu pan loba. Gitu. Tuh geuningan. Coba. Bon. Cairkeun. Eh, heueuh kadieukeun. Kudu cairkeun. Eh, kenapa kan? Si eta mah. Tah, didieukeun deui. Ai. Uyuk, uyuk. Salah, salah. Eh, kumahakeun beng? Begu, ieu teh gada ka Bank BRI ieu. Ka bank naon we kitu. Mun Heuh, haju. Gesekeun, cek ieu teh cek, ieu teh cek. Astagfirullah, kumaha tuh geus kieu? Heuh, cairkeun we. Ai, Aing mah jeung bakal beusi rek meuli uyah. Satrek kapalang meuli. Astagfirullah, ieu geus kieu kumaha laku? Laku, nu teu laku mah si Aan. Ah, ini nu. Oh, si eta. Aduh. Ye. Kales mah. Heuh nya kitu mah nya. Tadi doakan jung jung jung. Heuh. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ah urang ka itu deui lah ka bumi deui. Sugan we nu aneh-aneh cara kamari ieu teh gini urang. Aya jelema anu aralus geuning. Aya. Di alam urang eueuh. Heueuh kitu anu Kan carunihin. Eh, amit-amit. Tapi na urang resepnya. Ayo milu arek. Arek, Ayo ketinggalan. Ayo ah. Tapi ketinggalan era. Oh, aya nama ketuyun we nya. Ayo 1 2 3. Kamana si Aj? Si Kevin eueuh aduh aing. Keur kieu mah aing butuh teh ka barudak. Aduh, dan lagi si Aji Haji mah da cacakan pibesanan geus eta mah sok dadang ngeyel, ngotot. Ah, aing kemana gitu? Ah, neangan si Aep lah. Wah, aing rek dijanjian si Anis. Tadi kuliah geus eta mah daekeun. Eh, jangan. Eh, teh. Astagfirullahaladzim. Sehat. Alhamdulillah. Kebenaran papanggih di dia tuh. Arek naon? Eh perlu ya, suka bisnis piduiteun. Lain nanyakeun anak aing eta mah. Ayo. Ah, sia mah pasti gara-gara nanyakeun nu kitu wae. Sayang duit mah. Lah ya. Aduh, yang ka RT boga duit kumaha. Urang nagih ke si Haji. Hayu. Heuh, geus lila pan si Haji teh can mayar pajak. Duit aing loba ge di si Anis. Beda nu batur mah. Ayang barang jalan geus kapanggih urang. Nah, si angke geus di duit ngajak anak aing ulah kudu mawa duit 850. Moang di tambahan teh lah. 1 juta. 1 juta. Atuh, cara anak si Haji setengah juta ge jadi. Heh, Bro. Ayo atuh hujan ini mah. Teh teh teh. Eh, Hujan dieu atuh ih. Heuh pan ngaranna ka kebon. Tadi ngen ka imahna eueuh. Kamari tadi kamari cing si Anwar teh kapanggih cing can anakna. Anu da kaset ya. Eh, pan itu si Haji mun belah di itu tuh. Badi ya sugan. Eh, kela kela kela. Mana ka tempo teh? Itu. Itu tuh. Katu miri. Heeh, biasa sok katu miri teh. Aya anu geulis. Ah, da ai. Non teh cek kolot baheula kitu sok teh aya katu miri, sok aya bidadari. Eta mah zaman Jaka Tarub. Sugan. Heeh. Kebeneran teh. Wah, ieu mah. Sudi lain sia. Eh, kebenerannya urang asa di dieu keneh ya. Emang eueuh lokasi nu sejen kitu urang. Salah, salah mantra. Oh, salah mantra. Tadi teh kuduna mah mantrana nu sejen deui kuna nu kamari ieu keneh. Hujan. Heeh, kumaha urang ngeurin mah seru. Kamari ieu teh urang nya di dieu teh resep tapi ra aya anu ngintip teh geuning nya. Pasti ayeuna mah teh nu Jarak ngintip. silakan teh. Rindu urang geus sakieu cantikna nya. Gusti. Ayolah ayo urang di dieu ya. Yeuh lah. Aduh. Sing rapet sing rapet pasti katingaleun. Urang ulin yuk ah. Ayo, urang tuh batu ayo. Sugana aya nu herang-herang urang ngeureunana nya. Sugana resepeun ka urang lah yuk. Abejana aya. Naon lah kitu Aya aya mobil segala teuing urang pantainya. Oh mobil teh nu kumaha cenah ge. Aya nu tangga nu di kayangan macicing di eta mah di dunya mah. Naek ka luhur. Eta leumpang eta Oh, tangga. leumpang. Heeh atuh lah ayo. Ayo. Urang goblok masih aya manusia itu. Heeh, sorana mah di mananya? Dat tempoan. Kade nu Ini bagus. Heh, pancar banyak kegantengan. Nah, eta kitu. Ibu-ibu pun sorangan. Oh, urangna leuweung kieu. Ai, jaba di leuweung, jaba gigiri misan. Arisan meureun. Eh, geura ku arisan nu kieu. Sugan teh. Curang. Cok. Ah, Cok. Geura teh. Cok. Oh, Cok. Teh coba. Hei. Anjing. Eh, caji kapan majikan aing? Mirip-mirip nama. Hah? Bidadari. Aing nu sia. Aing mah. Bidadari tai tiangan. Dengekeun. Maknya bidadari mah kos puntelan hitu. Ieu mah masih gratis. Urang ngalahin Can boga kitu. Bingung nih kah? Kunaon teh bisa? Tadi eta tah nama kos pamajikan aing. Eta aya jelema kitu nya. Heuh, geuning ngaku-ngaku ka ieu cenah pamajikan. Eh, mamihna cenah. Urang kitu. Urang mah nya. Kararitu nya Ai di dieu mah jelema jarore. Jadi ditu gelo banget tuh kararite. Ih, naon coba itu mah jereknya. Bisa kumaha eta. Ngaku-ngaku pamajikan urang. Rasa jauh. Amit-amit deh. Nempoan deui jelema. Lah ayo ah, bukan we ka mall teh nya. Aing geus burit ya aing kudu balik ya. Aing geus lila ya di kebon. Aing mah eueuh si Alek, eueuh si Aep, eueuh sasaha ya si RT ge eueuh aing mah hulu-huluna acan. Aing mah kaburitan aing geus di kebon. Manggih buah. Buah naon nya? Coba Di itu di kayangan eueuh buah kieu. Coba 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 coba. Ulu, eta loba tuh. Buah naon? Urang asaan nya, asaan. Haseum. Urang asaan. Asaan ya ieu buah naon di Coba geger. di bumi mah aya nu kieu. Ieu lah sana gede, Cuk. Di kayangan mah eueuh. Di kayangan mah eueuh nya. Eh, nggak cerita. Au, nu kieu Buah ya. naon ieu ngaranna? Naon nya engke tanya teh lamun aya nu liwat teh nya. Buah racun ieu urang. Ai geus. Aduh, Si anu racun ieu. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ucok. Ucok, Ucok. Kunaon nih dia? Ieu bubu. Naon ai eueuh. Urang sakitu naon. Urang teh bidadari lain kitu nya. Eh, kunaon kok cewek kecewek? Eta ieu Pak Ji. Rajin kitu. Ih, atuh Pak Ji teh nu kumaha? Dina Google urang geuninganan. Nu kieu teh Pak Haji. Nih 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 nyaho Google. Tapi aya nu kieu mah urang teh Google. Buah nu kieu mah di kayangan eueuh aya di Iya. bumi. Iya kenal naon ieu geus burit nulungan buah. Iya tah. Pak Haji, nu kieu naon ngaranna di kayangan mah eueuh di bumi anu kieu. Haus. Kahayangan. Hiangan, tai hiangan. Tai hiangan. Ayo aja aja saha. Iya teh bidadari tai hiangan. Astagfirullahaladzim. Aya Zaman kieu wari ayo bidadari. Nya, kamari papanggih jeung dua teh geuning jelema dua. Terus aya nu nyebutkeun eta pamajikan. Ieu mimih cenah. Eh, istilah si RT, eh, istilah si RT. Pamajikan si RT. Nya, kitu deui wae kunaon eta. Urang sieun nya. Ya ini si Kevin. Tuh, si Kevin. Segala rupa saha si Kevin teh urang mah. Geura balik. Orang pulang-pulung di dia. Eh, atuh Para kayak gamis di lain mingonan Di tai hiangan mah teh aya nu aya nu kieu, ieu teh mah ieu teh Eta aya. aya deui agar metis di ditu. Ah, tengah Hiangan. Wah, kiwari. Pulang-pulung geura balik. Ah, Sugan aya nu rada resep entah ka dieu ka lemur oge. Sebenarnya arek cuci matanya. Astagfirullahaladzim. Ayo ah. Ieu teh bidadari. Bidadari eta keukeul Dari eta. teh hiangan. Lain, Cek. Aing teh si RT. Kemana si RT? RT cenah wah ugahan teh ka si RT. RT naon? Ih, eueuh RT naonnya. RT teh. Ararane bahasa aing. Astagfirullahaladzim. Ih, aing mah. Tinggal dia Lucu aing mah. Ah, iya Segala pengaku majikan segala rupa. Cuman kiwari aya bidadari. Aing eta mah yakin eta mah pamajikan si RT eta mah. Jeung indung si Kevin si Aep. Huh, aing pulang pulung deh ngerakeun ah. Eta geuningan buta ucu deui. Dur ayeuna mah itu teh tadi geuningan ece-ece. Welas teh tadi. Lain, waktu eta itu indung si Kevin cek. Pamajikan pamajikan RT Urang nya teu wawi ngagaran si Kevin aduh. Urang mah Ih, nggak sarupa kieu mau mah deh. jadi liurnya yang balik deui engke mah. Apa itu Kevin? Ih, Eta urang balik deui ka nu Kan tadi teh urang datang. teh we nu keur turun urang urang naik deui engke lamun eta tapi hujan wae nya. Nya eta kitu yuk yuk. Ah, ayo atuh. Rarane. Eh, arek naon urang kudu leumpang pan lain urang teh bisa ngabuk. Eh, heueuh nya atuh ieu kacangkel-cangkel bieu ayo. Kunaon di urang teh? Ayo. Ayo lah. Iklan. Si pagar, si pagar, si Cara kamari, cara kamari Satu, urang. dua, tiga. Dari bidadari tadi yang naon eta zaman. Teh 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 teh. Naon? Sok ngutruk sorangan gitu. Lain papanggih jeung isi indung si lain si jeung si lain. Eh, di mana? Di ditu keur pulang pulung ka dongdong burak duit kieu pulang pulung Tadi. Lu tiluan. Sangka tiluan. Heeh. Kapan aja Haji? Geus tadi. Haji pamajikan si lain eta naonan atuh. Heuh, tadi ge nya pamajikan. Ah, Pamajikan aing jeung si ieu, tapi teu ngaku. Urang balik ah. Eh, urang balik ayeuna mah. Balik atuh pan meureunan gimana girimis, meureunan kitu. Ayo balik. Tuh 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 tuh. tuh. Ah. Tuh hiji. Eh, tahu. Oh, balik ka saya yang deui. Eta. Oh, aneh cek aing. Pamajikan si lain eta. Hah, tapi lain cenah. Lain. Hah. Geuning heueuh dangan ge eh. Heeh. Pangirakeun. Kunaon sia cicing wae. Bingung Gusti aja bingung. Bingung si lain eta lain di aku. Oh, itu lain kunaon tuh. Lain si pamajikan si lain. Heeh. Ayo kaget ah. Ayo teh ayo. Ayo buat hiji. Iya. Balik ayo. Eta teulang. Eh, indung si, indung si. Ah, lain ji. Eta si miluan. Naon, naon. Aduh. Ih, aing mah stres aing mah. Eta indung si RT, puja si RT, si RT stres aing. Sakali deui, Sakali deui, sakali deui, ulang eta ayo. Cekal si cekal. Bisa bangunan bisa bangunan. Bisa. Ot ot manila mikir lo ot mikir lila. Ot ot saladi Mikir ot salatadi. Geus geus stres wae balik ayo. Balik itu Sia balik ayo. Empo pamajikan maneh pasti aya di ditu. Ulah sieun jadi teh ngapung-ngapung. Sieun, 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 sieun. Ulah, ulah, ulah. Tiga poe mah jadi teh ngapung-ngapung. Hiji, dua, tilu. Ketinggalan batu urang mana yeuh? Aduh ketinggalan. Antosan. Antosan. Ji, ji, ji. RT mana? Eh, RT. Naon? Teh bunga leungit eueuh. Oh, eta mah liwat. Bidadari bidadari itu hiangan naon karatan. Gitu mah. Eta mode bidadari mode naon eta kitu di. Banungan kitu. Indung si lain eta mah. Lain mah memang baheula mah pamajikan RT alus heuh. Ayeuna pun baheula mah geulis. Ah, atuh pan eta mah Si lain bidadari Anis. eta mah. Heuh, bener bener teh hiangan teh eta mah Tapi ayeuna karatan. mah kitu. Oh, coba kering sawe di masih lain. Heuh, da aing Ah, gitu-gitu ge da pamajikan aing. Atuh. Aing ke mana? Eh, balik Kan ka dieu jalan meureun. Eh, tuan, tuan, tuan. Ah. Ah. Oh, aya aya pamajikan si lain teh. Ah, dia ke si mana? Tadi dia gitu di sini. Oh, Sabar. ah, bener ya. Huh, iya aya nu mirip. Aja orang balik. Balik ah. Pas urusan ah. Hah? Ah, urusan we. Aduh. Di mana? Di mana? Pas aing cenah tadi tidak nyairkeun. Heuh, diairkeun kan aya nu mirip. Jeung si Kismin 2. Si Kevin oge si eta si naon si. Aduh Kismin teh anu milu. Si Aep. Cenah eta kos indung urang tapi lain. Ah, ku aing bingung. Jadi henteu henteu dibere henteu jadi. Eh, dibere kan maksudna aing. Ah, bingung aing. Jadi.